AC, maneh mah ngahina, hayang didodek ku aing. Lain ngahina ceng euy. Hah? Ah bener maneh mah. Kira geus pernah pameduk euy. Cek, yang penting mah dulu ge payu ka si Dewi. Nah, si Radugul juga penuh peuting kieu payu ka awewe. Yang payu urang mah. Awe mana ceng dekeun ka maneh. Wae geus serieuneun. Eh, Cang, Kepana pelot dicolok ku aing teh. Ah, lieur jeung maneh mah ceng loba ngahayal euy. Aing we. Kok Ai teu boga kabogoh mah nya, ulang tahun ge euweuh nu ngarayakeun. Euweuh mereka doge. Ai Neng Dewi keur sasapu. Ulang tahun. Wah, kesempatan urang ieu mah euy mere kado. Yang penting mere kado. Yes. Ah, mah geus kaceng aing mah. Gagabah si Dece kuat ngaremehkeun ka urang. Jika teu payu ka awewe rawan ge payu. Eh Neng Dewi nuju naon Neng Dewi? Nuju kieu we. Naon jasa maneh ka dieu ih. Jiga pegawai kantoran gaya kitu. Ah, bener Dewi ngomong jiga pegawai kantoran kasetnya. Heeh, jiga pegawai kantoran, tapi bagian sesapu. Tujuh buset kita ngomong. Oh, eta si Neng ngomong ke nyerieun. Hei ketua tamu teh suguhan cai. Anjing mah kagak garing we. Atuh ngomong ai hayang cai mah tuh di sumur loba. Aduh. Puguh kada urang teu buyur cai loba. Geus dibalangkeun ku aing geura. Udah wae dibalangkeun. Emang ini teh sapu dibalangkeun. Geus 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 tong pasea tah urang moal naon ieu Neng. Oh, naon eta maneh? Apa lain ulang tahun Dewi teh? Ah, Naon eta? Belum buka duit. Alus teh jalana. Ya alus atuh. Kayak bukan meh penasaran. Penasaran. Bisi we jarona anak bangkong. Eh, moal atuh. Aja teh kado istimewa jeung Neng Dewi. Eh nya. Halus ya Neng. Nya, nuhun ya, A. Nya sami-sami pada teh kado spesial jeung Neng. Nya atuh. Assalamualaikum. Duh, iya anak burit datang. Tong kitu atuh ka batur teh omongan wae. Ruksak hungkul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon ceng ngerti ceng? Tadi apa ya? Es Dewi. Apa? Kabogoh oge lain ih. Damang. Alhamdulillah. Si kadaya tadi kenaon? Aing mah kadakah ge. Mereka do apa mana lengohan. Si Raja penuh peuteuy gitu. Teuting Neng Dewi sukuna besi buru dah. Aduh kumaha emang urang laporan? Geus atuh geus parasea wae lieur. Neng Dewi kade eta kadona jalona bayawa. Ah mak nya bungkus nama alus dah. Aduh kumaha aing urang meuli sih ge. Nah kieu Neng Dewi. Abi teh teh boga pisan ka Neng Dewi. Kumaha Neng Dewi narima moal? Atuh dah kumaha aku udah dipikir-pikir heula. Tong naik ka si kadal bicara rate bejaan. Mending ka abi Neng Dewi, abi mah kasep. Eh, bisa we cunguk batu. Parasea wae nya. Eh, cunguk batu. Sia kadal. Cunguk batu. Sia kadal. Cunguk batu. Eh, kadal. Geus sok parasea ah ini. Eh, Eh, itu kado bawa urang tinggalkeun gara cunguk batu. Iya, kadal. Kadal. Eh, gara manis Neng Dewi balik cunguk. Ya kadal. Cunguk. Kadal. Aduh peuteuy. Baik kadal. Eh, lieur mending inait. Nah, ini sorangan. Eh, ah, balik kan.